we daging teu diambean erek kelenci, erek hayam, erek ucing, jang anjing manu penting getihan makan, gitu kan? Oh, wah anjing beradab punten sugan jeung anjing teh punten daek di dahar euy. Tara. Teu apal eta hayam saha, teu apal etan entong saha, nu penting beteungna lapar kerawak gegel. Dan anjing ku Allah dibere modal taring serta anjing ku Allah dibere zat naon? Lain eksim nya tina lidah eta teh lendir anjing teh anjing mah di jalma tuh poho deui keun ai poho mah eueuh obatna nya rabies nya ya betul keun ai salama dasar nu pinter ieu di dia betul Kang Kriki rabies. Jadi rabies artinya cepat membunuh tapi anjing ieu aya mualim, aya pelatih. Anjing lir ibarat godob emosi, pelatih lir ibarat ilmu. Ketika emosi diaping ku ilmu, anjing diaping ku seorang pelatih, cek pelatih kejar kijang tersebut, anjing lari, begitu si kidang digegel. Dia walaupun pemakan daging teu wanieun ngegel sacuil-cuil acan tina daging kidang, da ieu anjing geus terlatih. Lamun jiwa manusia emosina kalatih ku ilmu, budak urang, generasi urang, sepuh lingkungan tetangga kula warga urang bilusus tidak akan menjadi orang-orang sombong dan tidak akan menjadi orang-orang yang penakut, tapi mereka akan siap berdiri tegak bagaikan serigala tatkala kehormatan keluarga, negara, agama dihinakan. Tapi mereka akan diam merunduk tatkala mereka dalam posisi salah. Itulah jiwa orang yang baik. Berani karena benar, takut karena aiseg bener jeung salahna teu apal. Engke salah kaprah. Ini mudah. Itu putra abdi si Hanif keur ulin dina Keusik, lalu budak teh hayang jajan, engke cobian ku ibu tawaran teh budak eta bere duit 2.000, bere duit 5.000, asongan 100.000, asongan emas kongkorong nu ibu geura sok. Begitu hayangan duit, hayangan jajan, ku ibu dibere ulah aya nu 2.000 jeung 5.000, dibere nu 100.000, dibere emas ulah make duit 100.000 lah cemen. Pasihkeun gelang nu ibu jeung kongkorong ibu tah ka budak abdi nu keur ulina Keusik hayangan cilok. Geura jago mun eureun cerikna. Ngamuk tuluy. Dibekeun dipaksa dibantingkeun kongkorong teh. Emosina muncak asa teu kacumponan, kahayang asa teu ditudunan, keinginan serasa tidak diikuti. Padahal mun apaleun mah eta budak, lain wungkul cilokna jeung gorobagna kabeuli. Kenapa anak ini tetap emosi memilih uang 2.000 dia terdiam, tapi diberi 20 gram emas dia tidak terdiam? Kualitas otakna, kemampuan berpikirna jauh tina nilai kebenaran. Aya jelma asare ka sorga gara-gara menipang soleh-solehna, da cek manehna soleh sote, da cek agama jeung cek aturan macan karuhan nu kitu teh soleh. Jadi nanti akan ada orang dia merasa benar padahal jauh dari benar, akan merasa soleh jauh daripada soleh, gumantung ukuran keilmuan. Makanya lamun putra putri orang dibiarkan menjadi orang bodoh, nanti dia akan berani karena kebodohan dan akan takut karena kebodohan. Naudzubillahi min dzalik. Mun dibere anu berharga bakal ngamuk, dibere anu hina bakal senyum. Seperti putra abdi tadi, dibere 2.000 marepeh, dibere 20 gram emas mah ngamuk.
Sebab dia tidak tahu antara 2.000 dan 20.000 itu berharga uang emas 20 gram. 2.000 jeung 20 gram mahal keneh 20 gram. Itulah kualitas ilmu. Jadi kenapa kita sekalian penting menggali ilmu? Karena ilmu akan menentukan emosi kita menjadi baik atau menjadi jelek, supaya teratur. Lalu ayat katilu sahwat kahayang. Jadi kahayang oge kudu diatur. Lamun ku urang teu diatur, tarik teuing kahayang jadi jalang. Lamun eueuh kahayang jadi ngabujang. Terus tarik teuing goreng, eueuh kahayang ge goreng. Nu alus mah kahayangna standar dengan ilmu. Makana keinginan nu distandarkeun ku ilmu, syahwat anu diatur ku ilmu nanti akan menghasilkan jiwa haya, punya rasa malu. Dan malu di sini bukan pemalu, tapi punya rasa malu. Dan hadis Rasul menyatakan al haya la yati illa bil khair. Rasa malu itu akan mendampakkan pekerjaan baik. Jadi lamun hade jadi isin, lain isin eta teh isinan. Karena sejatinya sifat haya itu akan memunculkan kebaikan. Makanya orang berubah itu karena dua. Satu, perubahan manusia itu karena rasa takut. Kedua, perubahan manusia itu karena rasa malu. Tahdina haya, dina sahwat nanti ada dua faktor antara haya sinareng hau, termasuk roja. Jadi mun ibu bapak wali murid engke keur libur, budak balik ka bumi boro-boro berjamaah nincak masjid ge henteu, tong aneh. Eta teh di pasantren mah teu kitu ieu. Ya ibu bapak nu boga santri keur libur hayu we ngorek HP. Tadi pasantren mah tarang ngorek HP. Datang ka bumi bujeng-bujeng kadenge kiroah, muka Quran ge teu pernah. Tadi pondok mah di pasantren alhamdulillah. Kenapa sikap anak ini berbeda? Di pondok mah maca Quran berjamaah bari daek ngaji, betul? Nah balik ke lembur 10 hari teu pangajian, teu ka masjid, teber. Ditambah di pasantren tidak pernah pegang handphone, di imamat teu lesot handphone nepi ka keur mandi ge digantungkeun dina luhureun buuk. Nah, kenapa anak ini berubah sikap antara di pesantren dan di luar pesantren? Jawabannya hiji, karena perilaku mereka masih diukur rasa takut. Di pesantren masih sieun eke gituanan teh. Datang ka imamah mau dipecat jadi anak ieuh cenah gitu. Di pesantren teu berjamaah siap ditajir. Di pondok ibu pernah nyen aturan budak balik di pesantren siap teu berjamaah digebuk 3 kali. Osok. Kalah diajakan ku majeng ku bapana, geus mompong di lembur tong teuing ka masjid cenah gitu. Nah ini bahayanya seperti itu. Jadilah mun ayeuna murang manggalah ibu-ibu tinggali santri. Aduh, ya pikir teh meni rajin ka masjid teh pikir teh nya. Oh, Salman teh aduh jajaran payeun wae sarikna ge. Itu sate Amar tuh oh panggetona Ibanes pangrajina balik ke imah engke teh sabuna teh ngawe ka abah Ibanes THS wae. Jadi jang abdi geus teu aneh sanes ningalikeun budak batur putra abdi balik ti pasantren ieu teh beus salah teu panggih-panggih jeung budak teh keun di masjid eueuh datang ka imah teu aya abdi buka budak eueuh abdi ka masjid budak buka itu ka mana bae masantren teh budak teh
sing orang kitu ku abdina teu nyieun tajiran. Sabab usia di bawah dewasa, anak itu masih terpengaruh dengan aturan. Kunaon agama ngatur budak kudu dijaring di aping, da budak mau lah didaguan ideng. Budak mah kabege ngagugu resep, ngagugu hayang, moal aya nu ngagugu bener jeung salah. Makanya tugas orang tua membiasakan anak ini menjadi benar dan baik dengan cara memberikan aturan dan ajaran. Jol dina kitab fikih 7 tahun anak teu daek salat mulai kolot kudu tegas, polototan minimal. Lamun 10 tahun can daekeun salat gebug ta budak teh guero mubarroh. Da engke geus lewat ti 10 tahun komo geus 10 tahun kaluar head atawa cai mani mah langsung jadi baleg. Anak ini akan menanggung beban kewajiban anjeunna mulai dari baleg, dan orang tua ini akan lepas tugas tina ngatur anak geus kumaha anak, cuman pendidikan orang tua ini akan mendampak karena kasih sikap perilaku anak. Jadi kieu ibu bapak sadayana, lamun urang ti umur leuletik teu ngabiasakeun budak bisa salat, tuluy pas umur baleg budak kudu salat, heug salatna salah, budakna salah, indungna kagugusur. Sabab selama pendidikan di masa pra baleg ieu indungna teu perhatian kana urusan salat. Kieu dayeuna mah geus baleg jang manehna ieu. Betul, itu sudah tugas beliau. Tapi ketika beliau tidak paham ilmu kebenaran, yang akan dituntut ke orang ini adalah orang tuanya. Nu kantos nganaukeun dawa Imam Ghazali, aya riwayat hiji indung geus nincak pantos sorga, dibetot ti tukang ku indung ku bapu anakna, sabab anakna ngagorowo ka Allah, abdi teu ridho jelema dua eta asup ka sawarga. Begitu Malik cek malaikat, kunaon ente teu ridho? Sabab abdi bangna jadi bangor goreng jauh tidak agama, bareto diterlantarkeun ku dua jelema eta. Cek indung bapak teh bari Malik, naon aing bareto mere sarung ka maneh? Nya meuli sarung tapi teu pernah nitah salat. Mana sarung kok dipake? Paranti di pos ronda, paranti nungguan cai. Oh sok dianggo, tapi ku anjeun teu pernah ditekan ieu sarung kudu pake salat. Akhirnya kedua orang ini geus nincak pantos sorga, ditarik ngalayang deui kana neraka. Data hana caraka, data sawala, anak cilaka, indung kababawa. Jadi 7 tahun teh budak malah mun teu daekeun salat kudu geus dipolototan. Lamun budak 7 tahun can bisa apaleun abjad hijaiyah Al-Qur'an, eta teh kudu geus mulai mata teh ngabuncileung. Naon margina? Sepanjang hidup anak ini, nanti proses pendidikan di awal rasa takut itu tangke geus gede mah lain sieun nu dipakena teh ibu bapak sadayana, tapi izin. Lamun ayeuna perubahan hirupna tina rasa malu, maka bakal anteng. Di pasantren kitu datang ka lembur ge kitu, da perubahanna geus tina izin lain tina sieun. Jadi dua hal ini menjadi kontrol syahwat keinginan, dan itu harus dikaji dan sumberna dina kekuatan akal atau ilmu. Terakhir, ketika anak kita berilmu lalu emosinya terjaga, keinginannya teratur, dipastikan keputusan hidupnya bakal positif. Mudah-mudahan para putra urang sadayana, generasi kita semua, ku Allah ditakdirkan menjadi generasi-generasi yang berilmu dan beriman, generasi yang punya akhlakul karimah, generasi yang soleh solihah. Amin ya Allah ya rabbal alamin.